punya Millillahirromanirohim asobuwal jaza ari eta nyaritaken sobar wal jazau sarong aal ataubara Inna sobrosnya nasobar eta min akhlaki minal akhlakkil adi mati tetaptinana sappallina pirang-pirang akhlak anu Agung. wa sarang hari itu sobar eta min husni taufiqillahi tetep tina sapali alusna taufik Allah li abdihi pikeun hamba na Allah al mumini anu iman wa minal alamati dalati jeung Tina sapalihna pirang-pirang ciri anu nuduhkeun ala sa'adatihi kana bagjana itu si abdun Wahua sarang hari itu sobar. Yan kosimu eta narima kabagi itu sobar ila salah satu aksamin karena tilu pirang-pirang bagian. Asobru tegasna sobar ala toati dina toat. Wasobru jeng sabar anil maasi ngajauhan maksiat. Wasobru jeng sobar alal masoib karena pirang-pirang musibah. Falkismul awalu mangka hari bagian anu ya kunu bukti naun asobru sobar eta alam tisali awamirillah Netepan karena turut karena pirang-pirang perintah Allah Ta'ala. Payaswiru mangka sobar jalma ala mati sholati netepan karena ngadegen sholat pihalaati sehati Dina tingkah ataudina waktu sehatwal maroodijungngdina waktu Gering officeafari jeungng Dina waktu rumahku Walomati jeungng dina waktu mukim mata wacicing wafimi ilhalaati jengdinasakabeh pirang-pirarang tingkah malitiani Ma sartangadatangkan bijaami isytiha karenasakabeh pirang-pirang syarat na salat warakaniha jeng pirang-pirang rukuna itu salat. Wa adamu takosiri jeng teayana lalawara fi sunaniha dina pirang-pirang kasunatan salat. Kala parantos ngadawu sallallahu ta'ala la ta'ala mur ahla ka bis shalah 'alaiha wa mur kudu marentah ahla keluarga anjeun bis kana salat Astobir jeung kudus sobaranjin Alaiha karena na itu salat. Weas biru jeung sobar jalmalaisbal wudhu kana nyampurnaken wudhu. Ola paras ngadahuh Kajeng Nabi Shallallahu Alaihi Waaihi Wasallam ala adulumm Na ten nuduhken kami kum kararanjin kabeh, alama na tepan kana perkarayamhu anu bakal mupus, salah guststi Allah bihi kalawan itu Umalkhotoya karena pirang-pirarang kasalahan woyar Pajing bakal ngangkatken Allah bihi kalawan itu Umma ada rojati karena pirang-pirang darajat kalau takgucap itu sahabat bala ya Rasulullah kan tenan ya Rasulullah kolang ada ang Jing nabi isbabul wudhu eta nyampurna kun wudhu alam makahi Di pirang-pirang anu di pikanngewa wakastulkhoto jeng lobakna ngalegkah ilal masa jadi ke pirang-pirang masjid banga jego salat diaba Anda salat Faiku Mangka area ranjin Keh eta ribatu nunahan diridina toato Wayas biru jeng sobar jalma Ayundai alaroj zakati netepan karena ngaluarkan zakat wasaumi Romadn yang puasa bulan Romadn waajil baiiti je mugah hajikabaitulah wa tolabil ilmipan karena nyupri ilmu wabirilwalida wabirwalida ini jeng gawe HDKndung Bapak gila golikapiyan tin Keh minalmakmur roti nyatanatinana pirang-pirang anu diparenttahken ko pers ngada taala Allah ta'ala inna maywafa sobiruna aajrohum bego Hisab Innawafa Pastina disampurnaken sahaobiruna jalmanu sobar aajrohum Karena ganjaran anak itu sobirun biogoyri hisabin kalawan tanpa batasan. Wa parantos ngadawuh Allah Ta'ala wasbiru inna Allah hama Wasbiru kudu sobar anak jinkabih inna Allah hasanya Allah etama tetap serta na jalma jalma nusalobar. Wa sarang parantos ngadawuh kangjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wa huffat al jannatu bil makari wa naru bis syahawat huffat geus dipiruhan naon al surga bil makari kalawan pirang-pirang nu dipikangewa wa huffat dipinuhan nawan an naru Nawan an, -naru, an -naru, naraka bis syahawati kalawan pirang-pirang syahwat atau kahayang. Wal Kisani jngari bagian Anuka2 eta asobru sobar anilting jauhan pirang-pirang maksiat bahwa serenga itu Sanani eta alakamiberipang Luhur na pirang-pirang bagian sobar wafliha jengpang utama-uta itu Kismun jungng bukti itu sobar eta bitar Kilman hiati kalauwan meninggalkan pirang-pirang larangan kauukukilwalida ini sepertinya nyenyerindung ba waida Innasi jeng milaraan Jalma-jalma wakliamwalihim jeng adahar pirang-pirang hartana itu nas wakas siroti Syoh wakas siroti Jing sepertikan malingwakotlinfsi jeng mayhan awak-awakan punya Bil Ommri je ngm wa wazina wazaning zinang ningali ilal muharro mati karena pirang-pirang nu diharamkan Iehlahiaman jeng terutama al masi pirang-pirang mahasiaat almuntasati anuges nyebar al maluti anugeuge dianu dibiasaken baian nasi diantara jalma-jalma jadinisbiasa kalau bati sepertikan mupat warnami mati jeng ngauh-ngadu ngaung-du domba warnami mati jeng ngauh-ngadu Wal Kibri jengtakaburwal Hidi jengk-unkwal hasadijeng eh dengki hasud fama ahwajah al-insan fama ahwajah Mangkauh kacita butuh na saalsanu jalma ilah sobri karena sobar anhati itu nukabeh dasanya itu sobareta aspang he he na pirang-pirang warna sobarngwan lu bakalmunanglma ridlah karena Ridho Allah way Islam mujungng bakal salamet itu jalma min gobihtinating teges na bentuk na Allah perntos ngada saat ta'ala loh ta'ala qaffla hal muminun allaadzina hum fiatikhosiun koaflah hanya tagbab jasal mukminuna pirang-pirang jalmanu Iman allaadzina teges najallmajallmahum anu Ari itu Lazina visholatihimdina salatna itu lazinakhoshiuna eta anu khusuadzina jengjallmajalmahhum anu Ari itu Lazina anillawitina pagaweian laga dan punya lagaeta anu nga bawalaaddina jeng jalma-jalmamahhum anu Ari itu lazina Li zakati karena zakat fa ilunaeta anu pada miweKBwalaadzina jeng jalma-jallma lifuru jihim karena pirang-pirang para jnah itu lazina Hafiunaeta nu ngaraksakab Illa Allahla a wajihim kajaba kapirang-pirang pasangan anak itu ladina atau apa majikan anak itu ladina auma atau ka awewe malakat anu ngamilik naun aima nuhum Pirang-pirang lengena itu ladina, fainahum dasanya na itu ladina, etawai rumalumin, anu hente dicacat. Aman mangka sajajal manaibgo anunynypri it, ituman waro azalikadina satu kanggen itumazkur faula ika mangngka ari itumanhumta ari itu u alad najal manu ngaliwat bataskabehwalaaddina jeng jalma-jallmahum anu ari itu ladina etali amanatihim karena pirang-pirang amanah na itu ladina, punya ah dihim jengjannjina itu lazina rouna eta anu ngaa anu nga jagawalaadzina jengjal majallmahum anu ari itu lazina a sholawwa dihimkana pirang-pirang salat na itu lazina yuhafiuna eta anu nga jaga at anu ngaraksa Ulaika ari itu lazinahum eta ari itu uulaik eta alwaris sunna anu nampa waris kabeh Aladzina tegas najal- majal mayyari sununa anu bakal nampa waris itu lazina, al firdaus karena surga firdaus hum ari itu ladina fi hadina itu firdaus eta khaliduna pirang-pirang anu langgeng wal kismi wal kismi wal kismu salisu iya kitab teh loba cetakan loba salah nah itu cetakan mana ya Maktabah. Muhammad nambahan sudah kan Wal kismu salisu jeung ari bagian anu katilu eta sobru sobar ala al natapan kana pirang-pirang musibah bi ayyardo kurekaan yen jalma bi qodo illa kana kaputusan Allah wa qodarihi jeung qodar Allah Kodok kodarna <tik> sing rido wayah daru jeung dua sepada atau mikasian Jalma Minal jazanyatina Aral Rawa Lihu karena sayaanya itu jazaeta Harmun Harram ngapotkenajri karena pahala karena ganjaranwala yuksiro jengenlobakenjallma aswa karena unjukan Ilang nasi ke Jalma-jallma I mariho di mana-mana Gering itu jalma atawa leiten alaikasi jalma naun sayun hiji perkara kau ada tawa miaraan huka itu sejalma sahun hiju jalma au mata atautawa maut sah usroihi salah sah hijji keluarganya itu jalma ailiza tawa mulia Alaihiidi itu jalma atautawarup na maisya tuhhu kahir panana itu jalma alam Yanal ataugara rawwat itu si jalma sayaan karena hiji perkara minmakos Sidihi tina pirang-pirang tujuan anak itu jalma Bali salimu balikta kudu pasrah itujalmal Amrah karena urusan illallahhi ka Allah alla dia anu biadihi anu tetap dinaka kawasaan Allah laa naon Jamiul umuri Sakabehh pirang-pirang urusan Subhanahu ma suci Allah wa ta'ala sarang maluhur Allah punyastaki jeng unjukkan jalma Iaihi kalau Allahzzawa Jalla makana perkara nazala aluges turun bihikalawal itu lagi naon minal balaai balaai atautawa makana perkara nazala nuges nurunken Allah bihikana itu ma Minal balanya tanatina balaai punya Kamma sepertikan perkara ko nugis nga da ta'ala Allah ta'ala hikayatan karena ngahikayatkan ansayyidina yangkub tiunungan orang Sadayanabuktas nonnabiqub Allaihissalam Inna askusiwahuzni ilallah nama asku pasti unjukkan kami basti karena masalah kami bahni Jngkenaka susah Ka sedih kami illallahhi kalau Allah koklah seorang para nga ada saat tangala ta'ala Ibar karena ngawartos gen an Sayyidina Ayub Tina kisana Sayyidina Ayub alaihissalam wa ayuba idna robbau animadur waantaarrohamrohimin punya wa Wahyubu sarang ayub idnada dina waktu nga geo itu ayub berobahu ka pangeran naana ayub. Anni karalafatd Ani sananya kami masiya Eta gesngenaan Ka kami naon Abdulduru kamaddaratan waanta bariari Gusti eta rahamurrohiminpanggulalas natidianaran welas kabeh. qbila je jenarima itu sejalma almamasoiba karena pirang-pirang musibah bikul diobberin kalawan sakabeh nakasobaran wasabatin jengkateguhan fabilika maka kalawan itu nukabeh ya nalu tabakalmunang Jalma sawwaaban Aliman karena ganjaran anu gede punya farrijju jeng ngaleg laken guststi Allah anhti itu si jalma hunaun hunahu karena kas sedih na itu si jalmaigu jpiken Allahu ka itu si jalma makahumakosomakhu karena maksud na itu si jalma fi dunia di dunia adhahiru atau weyimpen Gusti Allahhu pi jalma fil akhhirti di akhirat makana perkarahu anu ari itu Umma, Eta min minhu leuwih gede tibatan itu, Mak. Kala parantos ngadawuh saha Allah Ta'ala loh ta'ala fa inna ma'al usri yusron inna ma'al usri yusro. Fa nama ma'al usri mangkasanya na eta tetep saratana kasulitan, kahesian yusron ari kagambangan. Inna ma'al usri saenya na eta tetep saratana kasulitan. Ehesean yusron ariaya kagampangan. Kau oh, kita bima uh kaliwat. Kalau barang terus dahus, ta Allah taala Allah taala lawalana buluan nakum bishay minal khawfi wal juin wana kausim minal amwali wal amfusi was samarot wa sobirin. Walana buluan nakum yang yakin rek nyobanya an kami Allah kum ke ka kabe kalawan hiji perkara. Minal Howfinyatatina Ka Wal Juni jeung kalaparan Wanasinn jeng kakurangan Minal Amwalinyatatina pirang-pirang harta waang fusi je jiwa atau awak-awakan pasama roti jeung pirang-pirang bubuahan wabashir jeng kudung mererebejapikabungahan Anjun asobiri naka pirang-pirang Jamualobaraat lazina tegas najallma-jallma da al sobat eta dimana-mana kena humka itulahzina naon musibahun musibah, musibah kalau tagucap itulahzina innal lillahi wana inna ilaihirojjiun innaannya nakam lillahieta tetap kagungan Allah wanajisanya na kami ilaihi kagusti Allahrojji unaeta anubalik ka Uulaikaari itu lazinaun punya Alaihimeta tetap Diide itulahzina tawa di ituula sholawatun Ari pirang-pirang Rohmat min robhim di pangeranana itu lazina warrahmatunjungrahmat laikaing Ari itulahzina hum ettari itulahzina atau uulaeta al mutaduna pirang-pirang au menang pituduhkabeh O fil hadits tetap bin hadisila ditaruhsa Rasulullah Shallallahu Alaiaihi Wasallam Ayyus asyadu balaan Ayyunas Ari Anu Manjal majal ma asyahu eta anulawi berat naana balaan balaina ko nga Kajeng nabi alan biyau summal Amsallu palamsalu alan biyau eta pirang-pirang para nabi sumal Amsalu tului pantarna dan pantarna nabi summal fal amsal Tului pantarna itu amsal yubatala di uji sahana sujal jalma ala qadri dinihim natepan kana ukuran agama na itu nas <coughs> paman mangka sahajal mana sahuna anu kuat naon dinuhu agamana itu siman istada tah banget naun bala uhu balaina itu siman Wa man yang sajal mana do'umfa anu lemah naun dinuhu agama na itu man do'umfa tah lemah naun balauhu balai na itu man. Jadi mun balai na cik tadi cik Allah. Allah teh bakal nyoba teh. Walana beluan akum bisayim minal khawf. Tina kasian, Wah, wow, lamun kasihan loba berarti agama kuat. Lamun kasihan saya berarti Agamana lemah walju kalaparan Kalaparan wae berarti agamana kuat Kalaparan wae berarti lemah Wanaksim minal amwa Kekurangan tina harta wae harta lemah agama Lau, Seletik harta Berarti jadi kuat agamana Jadi lamun kuat agamana Bakal banget dibalaiyanana Lamun lemah agamana berarti bakal lemah dibalaiyanana Wa inna rojlah jengsanya nahi jlalaki layu si buhu eta yakin bakal kena ka itu sirojul naon al-bala ubaai atayamms sehingga yen lempang itu sirojul alalardikana luhurun bumi atau wadina luhurun bumi maaihi tante aya eta tetap alaihiika itu sirojul naon Hoti atun kesalahan reka mana wa indi kesalahan pas ayaya punya fil hadis lahor yang tetap bin hadis anu sejin intiidoul faroj ibada tun intiul faroj ari dago na kalenggelangan ibadat. okay, ta ibadah tun ibadah wafil hadngeta tetap bin hadis aya dan daii wa manjing saja mana ya ta sobar anu gawei sobar kiri sebut na tak kalubli tak kalub ya takal lama ya ta sobar ia ta'al lama. punya tersobar anu gawei sobar tulus-menerus itu siman y sobirtah bakalnya barkun huka itu simanyaallah besti Allah wama tia macana wama uang tia jeng mulibre sahun salah seorang atau ankana iji bebeian khoiron anu lebihwi alus usahaajeng lebihwih lega Min sobriitiimbang sobar wo ya dahulu jeng bakal asu pihagal kismi dina iya bagian nauna asobro sobar lama soib karena pirang-pirang masih musibah al anu enteng atau anu hampang kama waroda sepertikan perkara anu gas datang itu mafil hadis dina hadis anna misbah hanu nabi sanyana ari lampu na kangjung nabi sallallahu alaihi wasallam tofi'a eta parum itu misbah fastarja'a tuluy maca istirja kangjung nabi pakkolat maka nyarysa In satu si Insya, insya rodhi Allah anhakanafatd innamahbah Innamah pastibaun lampu fakolat makagang ada nabikulu masa al mukmin musibbatunkuluuma Arisakabah perkarasa anu goreng ituma almukmina kajjal Manu Iman bahwa Mangka itu kuluun musibahun itu musibah punya sana yang disunatkan naon ayah starji Ayen gawe istirja atau maca istirja itu si jalma indah wuku illma soib dinalikatumibana pirang-pirang musibah ajaro eh mana ayaah kula teges na ngucap itu si jalma analafat innalillahi wa inna ilaihiiroji untuk punya Innasanyana kami llahta tetap kagungan Allah wa yangsanya na kami Ilahhi ka Allahji unabalik hadta tetap binnahi ji hadis man ist man mana na saja mana istraja anca istirja itu man indal musibatidina nalikaya musibah ajarotah nga ganjar huka itumangusya Allah piha dina itu musibah, hlapa jeng ngaganti bakal ngaganti Allah Alaihi kaitu simankhoiron kana anu lewih alus Fazim Fazim Maka kudu ngajaga anjun asobro As kana sobar da imandinasa lawas nafi Jamiil ahwalidinasa kabeh na pirang-pirang tingkahtahdho. bakal untung Anjen binna ilil Amali kalawan ngarawat pirang-pirang cita-cita wataslam jeng bakal salamet Anjen minal ahwali tina pirang-pirang pancabahaya watta amal jeng kudu mikir Anjen Hatal haditsahsrif karena ia hadis anu Mulia mana hadits nah asobu salah satu asobu Arisobar eta salah satuun tilu soun makangkaeta sabar alal musibbatin tepan karena musibah was yang sabar alat to tepan karena toat wasun jeng sabar anil maksiat hingga jauhan maksiat Paman maka saja mana sobar anu sobar itu man alal muibbatin tepan karena musibah katayarruda sehingga yen mulangken ngabalikun jalmaah punya itu simmanteya hak karena itu musibah bi Husni azzaihha kalawan alus takziahna itu musibah artina sanajan Hese sanajan sulit tapi dihadapi uka uh, alusan itu musibah kata Batah nuliskanya si Allah lahu pikan itu sejalma si salah sami atin darojatin karena teluratus derajat. ma tegesna perkara baina darojata ini anu tetep ma di dua derajat. kama baina sama iwal aur seperti antara langit jeng bumi jadi dia mah dina kitabi kaliwat ya. anyar wa man yang sajal mana sobarun sobar itu siman ala tuati kana ta'at kata ballhulahhu tidakraja kata Batah nuliskan ussalog si Allah lau pikir itu sejalma simiaat tidak rot karenakalawak karena ganp ratus derajat ma tegesna perkara Bain adarajajata ini anu tetapmah diantara dua derajat kama baiat tuhhuiluddin sepertiken perkara anu tetap antara eta perkara teh lapisan pirang-pirang bumi. Ila muntahal arudin nepika tung pirang-pirang bumi. Waman yang sajal mana sobarun sobar, sobar itu man anil masyiat tinggal jauhan masyiat. Kata batah nuliskan salugus ya Allah itu man. Tis a darajatin kana salapan ratus darajat. Ma tegesna perkara baina darajata ini anu tetap antara dua darajat kama baina tuhu mil arudin eta sepertikan perkara anu tetap antara lapisan bumi ila muntahal arusi nepi tungtung aras marota ini kalawan dua balik Wakola sarang paratus ngadawu saha sangiru mang sangir isbir kolilan wakun billahi mu'tasiman isbir kudu sobar anjin kolilan sobar anjin kolilan barina saeutik punya wakun jumbukti anjun Billlahhi kalau Allah muasi manetautata genan la ta jalanlan na ulah kegancanganannya an Anjun faaljaza dasanya nakaapan eta fil ajali ayah dina kegancangan aso Ari sobar aso Arisobar eta mis Lumihi seperti ngarana itu sobar fikullina ibatidinakabehh balai Lakin awal kibuhu tatapina ari akibat itu sobar ahla etalui amis minal asali tibatan madu asobru as asobru te tinggal di kamus lain sobarungko tapi ayah tangkal kai Karena asobru hartina pahit. Wakola sarang parantos ngadawu sahoru kisangir anu sejen wakola jema uh, wakul salah ya wakola seletik pisan saman Jalma jada anuynya itu manfi Amri Amrin Dihiji urusan yuhawilu anu ngusahaken itu sejalma hukana itu Amrin wasashab jeng kuduungan barengan Jalma asobrokana sobar Illa Faja kajba Bagja bid free itu jalma bidhofari bidfri kalawan keuntungan kala sang ngada sa horun gisa sajin la taai asana ulah putus asannya an Anjen wain tolat jing sanajan lila naun muola batun nyupprina Idaasta anta dimana-mana nyupri tulung Anjen bisobrin kalawan sobar Anantao tahien ningali Anjenparoojan kana kalengelangan ahli kudu berakhlak Anjen bidi sobberi kalawan anu ngabogaan kasobaran Ayah lo taen bakal menang bagian jalma. Biha jatihi kalawan ka butuh na jalma. Wamud jeng kudu nga mayg ken anj minal korni tin ngetro lil abu-abi kana pirang-pirarang pantok. Ayya lijahtahen asup jalma. oke oh, ajang gas dihi kayat ken nawan an narobiyan sa nya na urang arobi. Azza eta taziah itu ang Rob ib na ababassin ka imam Iibnu Abbas. radhiyallahu anhuma an abihi tina sabab pupus ramakna itu ibnu abbas berarti sa abbas da ibnu abbas mah dengan anak, anak abdullah Fakola mangka nyarita itu angrobi. isbir nakun bika sobirina fa in nama soberu ba anda soberi ro'si. isbir kudu sobar anjen nakun tah punya bukti anjen bukti kami bika kalawan Anjun sobiri naeta anu sobarkabeh fana soya dasanya na Ari sobarna rakyat eta Ba Anda soberiro sidinaabaa sobarna pemimpin kamiing pintu sobar ko mau rakyatna khoirun Minal Abbas ajruk ka Andahu khoirun Ari ka alusan minal Abbas Siti Sayyidina Abbas ajrukuka eta jadi ganjaran anjunun bahdahhu diabada mautna itu Sayyidina Abbas wallhu je nga gustti Allah etakhoirun luwih alus Allah min katibatan Anjun lil Abbas si piken Sayyidina Abbas fakola maka nyaryosahabnu Abbas Imam Ibnu Abbas Abdullah bin Abbas maazzzani Ahadun asana minta Ziyatihi tanpa Ma maadzza teaya anu takziyah nikah kami saha hadun seorang oge ah sana anu lewih alus ituman minta ziyatihi siahalinman itu Ahad minta ziyatihi tibatan tak ziy na itu ang Rob aki batu sobiriin Allahu ala biswababi